Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Hartosna teh kieu. Rabbighfirli muga ngahampura Gusti li ka abdi tegasna mah nutupan Gusti kana pirang-pirang dosa abdi. Warhamni sareng muga ngarohmat Gusti, wajburni sareng muga nyugihkeun Gusti. Aya tegasna mah wa'atini maparin Gusti ka abdi kana harta nu seueur. Warfa'ni sareng muga ngangkatkeun Gusti di dunya jeung akhirat. Warzuqni sareng muga ngarizkian Gusti tegasna mah rizki anu jembar. Wahdini sareng muga nuduhkeun Gusti ni ka abdi, wa'afini sareng muga nyalametkeun Gusti tina pirang-pirang balai dunya jeung akhirat. Wa'fu anni sareng muga ngahampura Gusti anni tina pirang-pirang dosa abdi. Ya Allah Rabbana karim.